Aya jelema embung kapanggih jeung babaturan lantaran boga hutang can dibayar. Kuari mah ngeunah bae sumpat sumput sumpat sumput, hehe, sakali can bayar di akhirat dianggeuskeun, tetep bae dituntut bae. Lompat ka dieu cak malaikat, mau kemana? Ah, nggak ada tempat lari. Lompat ka belah ditu cak malaikat, arep endi siro? Hah? Arep melayu endi? Ora nanggon melayu ning kene mah. Malaikat tah orang Jawa Timur masalah tah. Lompat deh ka ditu. Weh, mau kemana? Ye, nggak ada tempat lari di sini mah ya, kagak ada. Orang kampung Melayu kan jenuh hukum. Lompat. Capek. Jadi benang-benang oge kapan jeung nu boga hutang diaduk. Sidang di dirinya, saudara hutang, dan bayar. Eueuh duit pan di akhirat mah mana aya duit. Eueuh duit, eueuh barang geus egel geus eueuh spotek geus eueuh. Geus eueuh bank BRI sagala, Citibank Citibank geus arareueuh. Nah, lantaran nyana nuntut duit, eueuh. Ah, kuari mah amal bagus sia ka dieu. Amal bagus, tomplekeun ka nu boga hutang. Ternyata eueuh amal bagusan nya mah. Jorep, hutang itu kabayar. Teu boga amal bagus, amal goreng anu kahutangan teubleukeun ka nyana. Masya Allah. Tinggal nu ieu bae ngeunaheun nu tadina boga hutang. Di hutang duit teh dibayar, ngeunaheun ke di akhirat mah ngeunaheun. Mana ngeunaheunna mah kabagusan si itu dikaurangkeun atawa mun eueuh kabagusanna kagorengan nyana dikaditukeun. Tah, nu mantakeun mun boga hutang ulah ditagih. Geus di akhirat bae, lain lalagaan teh kos kitu. Ya, sing mah geus. Tetep sakali nu aing, nu aing bae. Di dunia sia moal mayar, di akhirat geus pokona mah. Ngan ulah nyengkelit hatena. Ge di akhirat bae. Ulah yang ngomong di akhirat ongkoh, ka tukang teluh ongkoh, ulah gitu. Ya tenang ge geus kumaha Allah aing ge di akhirat lah, jangan bakal pararaeh ieu. Eta sieun jasa ta urang di akhirat. Di saat-saat kerit luar biasa boro-boro jang batur jang urang ge pikumahaeun kuari urang teh diudag-udag jelema. Masya Allah. Rugi kabina-bina dan mantak maning diselesaikan di dunia keneh. Boga hutang baheula 100 juta, duh aya aset ngan sakieu panggil kade aing inten teh ge boga hutang ka sia 100 juta urut usaha baheula daripada aing di akhirat diudag-udag ku sia. Aing sia ieu ini terus terang bae endek ngahampura atau ngabebaskeun atau kudu diganti. Ganti, ganti. Ah, tah aset aing teh eta sawah eta tah tah kurang ternyata. Tah kumaha sakurangna tah sia tah sakurangna tah. Aing mah geus sakikieun aing mah beak tah geus beak derat aing mah dipencet ge lain keluar duit ngising aing ieu. Geus satu cara sakurangna mah geus aing dibebaskeun. Ah, plong. Atau sadar kumaha ge aing mah tetep bae sasesana jadi 50 juta keneh. Aing tetep kudu dibayar bae. Urang eueuh jang mayarna nyanggakeun ka Gusti, Gusti abdi teh pandek mayar mun aya mah lantaran eueuh Gusti merena sakieu abdi mah kumaha Gusti bae. Tah aman ke di akhirat tah. Aman urang boga hutang teu boga jang mayar, memang bener-bener teu boga, Allah nu bakal mayarna. Allah ge nu bakal mayarna geus cek Allah teh emang sia mah bogana sakitu ja aing mah uninga ieu aing mah maha uninga geus salamet sia mah nu penting sia niat deuk mayar tah sakitu bae. Tah eta urang mah kangeunahan teu ditagih-tagih teh kangeunahan jasa lah teu nagih ieu sabodo lah eta panyakit dibawa-bawa panyakit sing hade.